Sampurasun wargi-wargi Sunda sadayana tepang dangu deui sareng simkuring dina ieu channel. Ayeuna simkuring bade neraskeun hanca carita si Kidang Kilat jago tanding. Carios ieu karangan simkuring pribados. Mangganya wargi-wargi Sunda sadayana anu teu acan subscribe di subscribe heula nya channelna supados simkuring dina medar cariosna leuwih sumanget deui sareng tiasa midangkeun carios-carios anu mudah-mudahan ngahibur kaum dangu di mana bae ayana, khususna macarios anu ayeuna nuju dipidangkeun ku simkuring. Ayeuna mangga cuang kawitanan. Saenggeus nangtung dihareupeun Nini Sukmala jeung Lisnawati, Ki Bewok teh waktu harita matana molotot kawas anu hurung beureum neuteut ka Nini Sukmala anu keur ngusahakeun ngubaran Lisnawati anu sesek dadana santas kakeunaan kakuatan Ki Bewok anu narajang ti kajauhan jeung deui teu katitenan ti anggalna rek diserang sacara kitu ku Ki Bewok. Ki Bewok waktu eta can nyarita langsung nenjerageun sukuna 3 kali ngadadak 14 anak buahna anu ngagaloler nahan ka nyeri teh ting korejat bener-bener kamampuanna kacida matak helokna Lisnawati jeung Nini Sukmala oge ngaranjug kulantaran sakabeh anak buahna teh geus walagri eueuh anu ngarasa nyeri nanaon deui. Geus arani ka ayeuna mah mundur saksikeun anu kieu patut mah ku dewek bakal podaran dina peuting ayeuna. Tapi andika Lisnawati gelis ku akang teh geus lila di teangan geuningan nyumput di ieu tempat jeung si nini peot ieu. Tapi syukur ketang akang bunga Nyai ayeuna geus boga kamampuan kacida hebatna, pantes ngadampingan akang sabab Nyai teh bakal dijadikeun permaisuri akang Bewok. Pokona mah bagja Nyai teh bagja ceuk Ki Bewok waktu harita nyarita kitu bari neuteup ka Lisnawati anu molotot kacida ambekna, sedangkeun 14 anak buahna waktu eta geus mundur narangtung jeung ngarti teu dikomando oge maranehna teh langsung ningker ngajejer di tempat-tempat anu ceuk maranehna bisa ngajaga kemungkinan bisi dina angkena Nini Sukmala jeung Lisnawati kabur. Maranehna moal cicingeun bakal ngahalangan eta anu aya dina pamikiran sakabeh anak buahna. Sedangkan Lisnawati waktu eta sanggeus dadana karasa geus biasa deui kulantaran diubaran ku Nini Sukmala ngagunakeun kekuatan batin nyarita bari molotot nyarekan ka Ki Bewok. Goblok sia teh nanahauna nyarita kitu teu hayang teuing kuring maka jenting paeh jadi bugang dia patempatan tibatan kudu diruruji ku Andika sia Bewok. Montong nyarita ka menam deui sia ceuk Lisnawati waktu harita morongos bari tetenjerag ngan beda tenjerag Ki Bewok jeung Lisnawati waktu eta sanajan maksudna mah hayang ngagoyangkeun eta tempat supaya bisa ngagetkeun Ki Bewok sapara kanca ngan kacida bingungna sabab eueuh pengaruhna naon bae oge dina waktu harita teh malahan mah Ki Bewok nyakakak seuri bakat ku bunga. Nanaonan Nyai nanaonan ulah tuncerag-tuncerag kitu ulah ulah moal karasa nanaon ku akang mah gelis moal karasa naon Nyai mah kawajibanna oge engke kudu nenjerakeun si otong anu akang gede nu akang teh bakal nama
Nyai teh bakal aduh ngahenen Nyai. Buah Cek Ki Bewok waktu eta nyarita kitu bari cacala katakan seri bakat ku bungah kulantaran geus yakin Lisnawati dina waktu ayeuna mah moal bisa indit ka mana-mana deui sabab kamampuanna geus leuwih luhur sanajan ayeuna aya Nini Sukmala di hareupeunana. Bewok sadar Andika teh Bewok, ulah ngalajur hawa nafsu bae Bewok. Geus kolot Bewok, geus kolot sia teh Bewok, ulah maksa mirusakan teu suka. Komo deui si Nyai mah sarwajeng anak maneh sorangan teu pantes dikawin ku maneh mah. Aduh Gusti, Bewok sadar, Cek Nini Sukmala waktu harita nyarita oge sanggeus ti tadi ngan saukur cicing mencrong bari mikiran kaayaan lampah kulantaran can gelut can kumaha oge Nini Sukmala geus ngarasakeun kakuatan Ki Bewok teh beda jeung anu pernah bentrok jeung manehna. Geus nikel aya kana 3 tingkatna leuwih luhur ti dirina. Tapi waktu eta kacida bingungna kulantaran dirina jeung Lisnawati geus ditingker ku sakabeh anak buah Ki Bewok anu geus walagri deui jeung deui karasa kakuatan Ki Bewok oge waktu harita sabenerna mah sanajan cicing oge geus mentang ngajaga kemungkinan kulantaran baheula manehna pernah diadu kakuatan jeung Ki Bewok kabur. Waktu eta meureunnan Ki Bewok teh geus nyiapkeun sagala rupana supaya dirina teu lolos deui eta anu geus karasa ku Nini Sukmala. Wah, dasar Nini peot. Andika anu teu pantes jeung dewek mah, ari si Nyai mah, si Nyai teulis kieu mah. Wah, pantes jeung aing mah pantes. Dari umur mah teu bisa diukur ku umur, nu penting mah boga dewek teh masih kene heuras gede. Pokona masih Nyai teh bakal seubeuh montong ngacaplek kaos kitu sia peot. Mun Andika dina waktu ayeuna bakal dipuntaran ku dewek moal dibere waktu keur kabur deui sia. Rasakeun yo keblig. Harita Ki Bewok sanggeus nyarita kitu nencerakeun 3 kali sukuna adadak dina waktu eta mah beda tinu tadi. Ari tadi mah ngawaraskeun 14 muridna. Waktu eta mah inggeng kaayaan eta tempat teh kawas aya lini. Nini Sukmala jeung Lisnawati teh waktu eta awakna goyang tapi ngusahakeun ngagunakeun sakabeh kamampuanna supaya henteu ngajoprak atawa dibebut ku kaayaan eta patempatan anu inggeng lir ibarat aya lini gede. Wah, lumayan Sukmala Nyai geulis lumayan akang bunga sabab akang teh boga calon pamajikan anu boga pangarti. Nyai teh bakal bisa ngabantu akang ke ngalakukeun sagala rupa teh bisa dibantu ku Nyai. Pokona mah Nyai teh bakal jadi bidadari anu ku akang dipika cinta dipika nyaah moal aya di awewe anu bisa ngeleh ke Nyai. Pokona mah gelis. Cek Ki Bewok waktu eta langsung nyarita kitu bari cacala katakan seuri bakat ku bungah. Najis tuh hayang teuing aing mah sia Bewok rasakeun yeuh. Kacilang blesat hiuk leplos deg caleg jeug. Harita Lisnawati mundur sababaraha lengka sanggeus nyerang kacida cepetna ku kamampuan anu geus dipimilik ku manehna anu menang ngulik salila ieu jeung Nini Sukmala. Tapi tangtuna anu dihareupan waktu harita lain jadug rampok sambarangan. Boro-boro ning manehna Nini Sukmala oge anu geus pinuh ku pangalaman moal mampu lamun kudu ngelehkeun
Ki Bewok mah sanajan baheula geus bentrok oge. Nini Sukmala teu sanggup ngan bedana bisa kabur tina cangkreman Ki Bewok, tapi dina waktu ayeuna mah can puguh eta anu geus kapikir oge ku Nini Sukmala. Sabab geus ngarasakeun kakuatan Ki Bewok teh 3 tingkat leuwih luhur deui tibatan anu pernah karasa ku manehna. Aduh, nyeri, nyeri. Harita Lisnawati teh muringis nyekelan leungeunna sanggeus diadu peureub jeung Ki Bewok. Wah, gelis cek akang oge ulah wani surang sedang ka akang Nyai. Sabab Nyai mah lain keur gelut Nyai mah, lain keur gelut kawas kieu lain gelutna Nyai mangke di jero kamar jeung akang tah kakarasa imbang. Akang bakal elek ku Nyai, akang bakal nurut ku Nyai di kamar mah ari di dieu mah aduh nyaah teh Nyai. Lain tempatna jeung urang gelut di dieu mah lain ke di kamar haneut bakal diusapan Nyai teh. Wah moali nyeri ku akang mah Nyai teh. Ceuk Ki Bewok waktu harita nyarita kitu bari lalenggakan seuri bakat ku Bunga. Nyai kade ati-ati Nyai, ayeuna ulah sosoranganan Nyai. Ayo jeung Nini ayeuna mah urang gabungkeun kakuatan urang Nyai. Ceuk Nini Sukmala bari luncat kagigireun Lisnawati anu ngusahakeun netralkeun deui kakuatan batina anu kakuras, padahal mangkakara bentrok sakali jeung leungeun Ki Bewok. Aduh Nini, aduh Gusti Nini, kumaha ayeuna urang geuningan teu nyangki abdi mah kakuatan ieu jalma teh beuki luhur bae Nini, beuki luhur. Pokna waktu eta Lisnawati nyarita kitu bari ngaleret ka Nini Sukmala sakedeung. Nyai ini oge ngarasakeun kakuatan si Bewok teh beuki luhur bae, kudu hati-hati Nyai, kudu hati-hati. Jeung di kudu neangan waktu anu alus, urang kudu ninggalkeun dieu patempatan Nyai, bahaya moal kuat. Jadi geus ngarasakeun kakuatanna baheula oge kacida sulit da ditandingan komudi ayeuna Nyai. Aduh berat Nyai, berat. Tembal Nini Sukmala waktu haritang harewas kitu, tapi geuningan Ki Bewok kawas nama ngadenge caritaan maranehna sanajan lalaunan oge. Gelis ulah nyarita kitu gelis, ulah nyarita kitu moal bisa kabur Nyai, moal bisa kabur. Anu erek ge Nyai hayu urang podarantan Nini Peot teh, sabab teu guna Nyai nanaonan babarengan jeung Nini Peot. Geus waktuna asup kana liang kubur jang podaran bae ku akangnya Nyai. Waktu eta Ki Bewok nyarita kitu bari terus-terusan ceuri bakat ku Bunga. Atuh Nini Sukmala jeung Lisnawati waktu eta kacida amokna. Setan sia, setan rasa kodieuh koceleng. Dua nana geus teu kawasa deui nahan ambek kulantaran ngadenge caritaan Ki Bewok anu matak peurih kana hate maranehna. Sanajan geus ngukur kakuatan lawan teh lain bantrak-bantrakeun, tapi teu bisa cicing kitu bae kulantaran rek kabur oge. Waktu harita moal bisa atuh puguh dua nana waktu eta teh geus nekadkeun ka jeung teuing paeh ngabubugang atawa jadi bugang di eta tempat tibatan kudu serah sumerah kitu bae. Kemudian hari Nini Sukmala mah geus puguh, pastina oge bakal dibinasa ku Ki Bewok, tapi Nini Sukmala teu hayang nyerah kitu bae jeung deui mikeun anak muridna anu kacida dipikanyaahna diruksak kahormatana ku Jaduk Rampok anu salila ieu geus ngaruksak kahirupan anak jeung incuna. Setan sia Bewok, ayeuna mah aing oge moal cicingeun sia Bewok.
komo deui Andika teh geus ngarusak keluarga kuring, geus maehan anak kuring, geus maehan incu kuring sia bakal dipodaran dina waktu ayeuna teh sia ku aing rasakeun yuh blesat buk jebrot des jalig waktu eta sababaraha kali Nini Sukmala jeung Lisnawati teh nyerang kaki bewok anu ngan saukur cicing tagen ayeuna mah teu nada teu kieu kawas biasa ngan saukur nahan ku awakna anu waduk teu karasa kukumaha sanajan di tenggelan ngagunakeun kekuatan batin anu kacida rongkahna sabab bukti ka anak buahna masa kabeh oge eueuh anu kuat nahan kekuatan batin anu dipimilik ku Nini Sukmala jeung Lisnawati. Tapi keur Ki Bewok mah waktu eta manehna asa diusapan, wah sok puaskeun heula Nini Peot, puaskeun Nini Peot nyai masuk geus nyai hitung-hitung pamanasan engke gelut asli nama di kamar nyai sok pamanasan heula ayeuna mah di dieu sok puaskeun nyai mah moali kukumaha sok geulis pokona bebas lah supaya nyai teh apal akang teh pantes sabab boga ilmu luhur pantes jadi salaki nyai pokoknya mah orang teh serasi nyai wah tapi hari si Peot mah bakal dipodaran tapi samemeh dipodaran sok sebeukeun heula supala Nini Peot pokoknya mah sok puaskeun heula kaluarkeun sakabeh kamampuan Andika teh Peot wah waktu eta Ki Bewok nyarita jeung nyengserikeun anu matak tugenah kana hate Nini Sukmala jeung Lisnawati sedangkan sakabeh anak buahna waktu eta sareuri bakat ku bungah kulantaran kan nyeri geus eueuh jeung dinempo kaayaan Lisnawati jeung Nini Sukmala geus bingung kalimpungan kulantaran bukti kakuatan maranehna teh teu mempan kana awak Ki Bewok mah podaran bae akang geus podaran bae lah si Nini Peot mah podaran geus lah podaran tadi kuring nyeri lengan dada nyeri ditenggul ditajong tah ku si Nini Peot ayeuna mah sok ku akang sabab kuring mah geus teu kuat aduh keur kuring mah eta kakuatanna teh bener berat akang berat tapi keur akang mah gampang sok lah kuring mah hayang nempo kumaha ngacongkengna modarna teh ceuk sakabeh anak buahna waktu harita tim celengkeung ngabobotohan Ki Bewok. Wah tenang keun ku dewek keur dimaenkeun heula supaya subuh heula jeung teu panasaran bisi teh modarna molotot si Nini Peot teh lamun can ngagunakeun sakabeh kamampuanna kapan karunya ari geus ngagunakeun sakabeh kamampuanna mah meureunnan moal modar panasaran deui sok Nini Peot lakukeun gunakeun sakabeh kemampuan Andika teh aing hayang nyaho kawas kumaha kemampuan Andika ayeuna nah bakal leuwih hebat ti baheula atawa ayeuna kalah kabeuki mencret wah jeung deui masalah anak jeung incu Andika modar bongan anak Andika teh geus wani-wani camplak ka dewek lamun baheula anak Andika daek dikawin ku dewek jeung deui salakina si Supanta mu ento ieu ento ngahina dewek pastina oge ku dewek oge moali podaran ngan hanjakal anak sia geus nolak ka dewek salakina ngahina ka dewek kapaksa ku dewek di podaran wah di podaran geus puas ayeuna mah eueuh deui ayeuna ge Andika bakal modar dina leungeun dewek sia Nini Peot wah Ki Bewok waktu harita terus-terusan cacala katakan seuri bakat kubungah kulantaran geus eueuh kasieun deui barang adenge caritaan kitu Nini Sukmala kacida ambekna setan sia setan bener-bener sia teh Bewok geus teu boga pamikiran sok ayeuna mah
kuring oe kajenting paeh di waktu ayeuna sia. Sok maju sia, bewok maju, montong cicing ngacedok kitu bae sia bewok. Bener sia, bewok maju. Montong kikituan bae nyarita cuplak capek teu pararogo sia. Kuring oe kajenting paeh. Teu hayang teuing aing mah jadi pamajikan sia, teu hayang. Kajenting jadi bukan ieu tempat. Cek Nini Sukmala jeung Lisnawati waktu harita ting corowok ngaromong kitu. Ki Bebok barang ngadenge caritaan Lisnawati jeung Nini Sukmala waktu eta terus-terusan tacala katakan atawa babarak katakan seri bakat ku bunga bari mencerong ka Nini Sukmala kacida sekeutna dina waktu harita beda jeung ti anggalna. Ayeuna mah kawasna mah kacida seriusna. Sok ari hayang modar masuk heula. Lakukeun heula cik dewek oge kaluarkeun kemampuan Andika. Dewek moal maehan lamun Andika can bener-bener beak dikaluarkeun. Naon anu dipibuka ku Andika sok maju sia maju. Sukmala maju. Nini peot maju. Cek Ki Bewok. Waktu eta nyarita kitu deui. Setan sia. Rasakeun ieu. Kajelang buk yuk cebrot des cebrot des koleang kubrak dua dana waktu eta ngajarengkang nang karak bengkang kulantaran kakuatan maranehna balik deui. Padahal Ki Bewok tetep bae tagen tegerak teu kieu ngan saukur ngandalkeun kakuatan awakna, tapi balukarna keur Nini Sukmala jeung Lisnawati mah kacida beratna. Tapi sanajan ripuh oge Nini Sukmala jeung Lisnawati ting koreja teuing nangtung bari jeung langsung nangtukeun rek ngagunakeun kakuatan pamungkas anu arek digabungkeun ku maranehna duaan. Nyai ayeuna mah geus teu guna ngagunakeun jurus-jurus mah ulah ku jurus biasa deui. Hayu jang Nini urang gabungkan kekuatan urang Nyai. Cek Nini Sukmala waktu harita nyarita kitu bari luncat ka tukang dituturkeun ku Lisnawati rek ngawatek ajian pamungkas anu diandalkeun ku maranehna. Wah, Nini peot nanahaonan sia. Nyai ulah ngagunakeun kekuatan pamungkas Nyai sabab bahaya Nyai, bahaya bisa cilaka Nyai teh, bisa cilaka bahaya. Aduh akang mah teu hayang kagores kulit mulus. Aduh meuni gincong kitu mah. Aduh Nyai ulah Nyai keun bae si Nini peot bakeun ami modar ari Nyai mah ulah. Cek Ki Bewok waktu harita nyarita kitu deui anu matak geuleuh keur Nini Sukmala komo deui Lisnawati. Cuy teu hayang sia. Cek aing oge tadi kajiting modar aing mah di ieu tempat tibatan kudu diruksa ku Andika sia Bewok. Tembal Lisnawati waktu eta morongos bakat ku amek. Geus Nyai geus ulah ditembalan. Nepikeun ka irah oge ditembalan moal kade. Ieu mah kudu disiksa ku urang. Hayu urang gabungkeun Nyai, mudah-mudahan aya manfaatna ilmu urang teh. Cek Nini Sukmala waktu harita langsung nyarita kitu kulantaran manehna waktu harita geus teu hayang nyarita ku kumaha deui sabab ka bau-bau sungut dina pamikiranna teh kitu. Kulantaran Ki Bewok mah ngahaja mah panas hate maranehna supaya teu konsen. Atuh Lisnawati waktu harita teh langsung nahan amarahna ngarenghap jero, meper amarahna supaya bisa biasa deui ulah kapancing ku sagala caritaan Ki Bebok. Sanggeus bisa meper amarahna duanana waktu eta nyidakepkeun dua leungeun maranehna dina dada rek ngawatak ajian anu ku maranehna diharapkeun bisa ngelehkeun Ki Bewok jeung deui teu bisa ngelehkeun oge dina pamikiran Lisnawati jeung Nini Sukmala waktu eta sanggeus
nenggulkeun kakuatan pamungkas anu kumaranehna dipimilik rek neangan lorongkrang keur kabur ngaharepkeun Ki Bewok lengah eta anu waktu harita geus aya dina pamikiran duanana sanajan henteu sacara langsung pada nyarita, sabab lamun langsung secara nyarita waktu eta tangtuna bakal kanyahoan ku Ki Bewok. Trok trok tok trok tok wer wer wer. Harita dua leungeun maranehna teh ngageter pinuh ku kakuatan batin anu nyalur dina dampal leungeunna. Teu lila ngadadak tina dua dampal leungeun Lisnawati jeung Nini Sukmala teh ngaluarkeun cahaya koneng gumebiar nyaangan eta patempatan. Sedangkan Ki Bewok waktu eta barang ningali kayaan kitu seuri deui bae ngabarakatak kawas anu bunga kacida. Geuning kekuatan kitu patut kene anu masih diandelkeun ku Andika. Sukmala aduh dasar Nini Peot geus moal guna anu kitu maka dewek masih Nini Peot ari sugan aing mah geus lila teu panggih teh ngulik deui pangarti anu leuwih luhur. Geuning anu kitu patut keneh bae digunakeun dimanfaatkeun ku Andika teh lah moal karasa kadewek mah sarojeng dicolek atuh. Aduh sarojeng dicolek eta mah montong nyarita nyampe ki kos kitu sia rasakeun yeuh bener montong ngomong padu bae sia Bewok rasakeun yeuh Hyuk hyuk blesat tina dua dampal leungeun Nini Sukmala jeung Lisnawati teh melesat dua cahaya gumebiar rek ngahanca awak Ki Bewok. Waktu eta Ki Bewok tetep tageun teu ngalakukeun gerakan naon oge kawas nama ngahaja sinar koneng anu kaluar tina dua leungeun Nini Sukmala jeung Lisnawati teh angka keuna kana awakna. Bener bae waktu eta ngabledag pas keuna kana awak Ki Bewok, tapi kacida ngaranjuk jeung bingungna keur maranehna sabab Ki Bewok teh tagen kalah kaseserian nyala katak kawas eueuh anu karasa saeutik oge kumanehna teh. Cek akang oge kumaha nyai akang mah moal kitu moal kieu tapi hampura nyai teh kudu lumpuh dina waktu ayeuna jeung deui si Peot teh kudu modar dina leungeun akang. Rasakeun yeuh Barang tas nyarita kitu harita Ki Bewok teh langsung ngagibegeun awakna ngadadak tina awakna teh kaluar dua gulungan seuneu anu kacida panasna melesat nyerang Nini Sukmala jeung Lisnawati atuh puguh bae. Waktu eta daek teu daek Nini Sukmala jeung Lisnawati teh ngerahkeun sakabeh kamampuan batina kudu nadah eta dua gulungan seuneu. Hyuk hyuk pledag pledug kocak. Nini aduh nyai waktosna kabujeng Syekh cag urang kantunkeun heula cariosna dugikeun ka dieu kumahanya kaayaan Lisnawati jeung Nini Sukmala teh. Nah bakal pondok umur di eta patempatan dina peuting harita kulantaran kakuatan Ki Bewok teh teu bisa diungkulan kumanehna. Cag urang kantunkeun dugikeun ka dieu insyaallah kapayuna ku simkuring diteraskeun. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga per mios.